Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Puji sareng syukur milik Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah dina ieu waktos urang sadayana masih keneh dibere kesempatan urang sadayana tiasa ngupingkeun atanapi tiasa bertatap muka, bertatap wajah sanos bari patebih urang sadayana. Mudah-mudahan ku ngalangkungan ieu sawanten Abah nyangakeun silaturahmi kum kasadayana anu sami-sami ngupingkeun kana ieu cariosan. Dina hiji kayat dulur sadayana kapungkur aya jalma anu soleh numawi tujuan urang sakabeh jelema sakabeh kolot anu janten utamana eueuh deui ngagaduhan turunan teh turunan anu soleh tur solihah. Bujang-bujang jalma anu bener kiai ajengan lajan jelema tukang nyieun kagorengan boga budak mah hayang bager hayang soleh, najan jelema buraong kabeh hayang boga turunan mah soleh turunan mah bager. Margi aya katerangan pangbagja-bagjana sepuh pangbagja-bagjana kolot, di mana urang maut ninggalkeun anak anu soleh. Kapungkur aya hiji bumi mabuaran cek paribasana jauh ka bedug anggang kadulag, tapi istu nu matak betah bujang-bujang nu nyecingan anu ningali matak betah eta ningali kana eta bangunan. Ya Allah, resik sanajan dihandapkeun tatangkalan ti aya daul salembar-lembar acan nanakeun eta jalma teh hiji jalmi anu rajin. Dina eta pangeusina teh nyata aya hiji sepuh atanapi hiji jalmi istri yuswana kirang langkung 60 tahunan. Ari istri teh dulur sadayana ngagungan putra nian tebih ari putrana mah daparantos nikah. Dan tapi sanajan tebih oge sok diteang sok dilongokan tah itu cirina jalma anu soleh. Di mana-mana cenah kolot gering sok diubaran, lamun hayang jajan di jajanan nyari awak di pencetan, hayang dahar di huapan, hayang nginum di inuman, hayang nginum di inuman, hayang mandi di ibakan nya meureun sumawana hayang naon nu sakira-kira kaduga mah dicomponan. Ciri hiji putra anu soleh. Di antarana ciri putra anu soleh teh sok ngadoakeun kanu janten ibu ramana dina sawaktu macakeun doa Allahumma gfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Eta di antarana ciri jalma anu soleh. Dina hiji waktos mah diangkir ngahaja kunu janten ibuna barang teu lami eta putri putrana terasumping magening ka eta bumi sepuhna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujang ka dieu cenah kasep aya timbalan naon cenah mah ka dieu kasep marek wasiat. Wasiat naon cenah mah Ujang? Emak teh lamun ningali makana yuswa teh 60 tahun. Lamun ningali yuswa Rasul teh jang cenah yuswana 63 tahun meureun cenah jang emak teh 3 tahun. Lamun ditakdirkeun cenah mbak seperti yuswa Rasul. Kumaha lamun emak dikurangan ma umur mah cenah teu aya nu terang.
maut mama buah-buah ujang heula geuning teu kolot teu ngora mak teu nu gering teu nu cager dina waktuna dipundut mah ku nu rahayu ku Gusti Allah ma sadayana ge moal aya anu bisa mungkir fa idza jaa ajaluhum la yasta'iruna satan wa la yastaqdimun moal bisa mundur ku sasiku moal bisa ngejat ku satapakan nya ujang mah teh ningali dua dasar eta dina syariat mak geus kolot mah teh jang rek wasiat naon cenah emak ujang emak teh jang kieu sok ngilu hadiran ngilu pengawasan dina senenan dina mingguan dina reboan aduh ujang ya emak teh ujang rarasaan teh geuning asa geus berat cenah jang isuku ngalengkah ta ujang nu jadi pikiran mama kieu cenah ujang saur ajengan kieu bahasana jang urang cenah lamun ibadah ngandalkeun salat hayang asup ka surga ngandalkeun salat ngandalkeun ibadah salat mama jang boro-boro nepi kana khusyuk teu apal syarat jeung rukun-rukunna acan lamun eueuh cenah syafaat Kangjeng Nabi cenah jang hese cenah caur ustad urang hayang asup ka surga tah jang mate kieu jang ningali ajengan sok ngayakeun memperingati kana lahirna Rasul ku hayang cenah jang ma najan ya imah anu leutik ku hayang senajang ya imah teh jang bumi teh hayang diangge sholawatan hayang diangge muludan hayang diangge marhabanan jang sejak takdim kana lahirna Rasul meureun cenah sujang di mana-mana urang ngayakeun marhabanan jong sholawatan teh jang ngaran ngondang na tatangga hari ngaran ngondang tatangga cenah jang meureun kudu disuguhan cuacai kudu aya meureun ujang kuah jeung kuehna kibar kirang bara cenah jang ngamplopan meureun jang anu ustadna mah meureun jang cenah jang kumaha mate jang teu boga modal nya mah da ujang ge usaha teh kurusa heap-heapeun cenah mak kur bisa maraban anak jeung pamajikan meureun aya sakedik beureung keur emak ta ujang emak teh lain rek menta emak teh jang ti sabaraha nguping kitu emak teh nyeng celengan aya duit ti anjeun ge jang sakedik can pernah dijajankeun kumaha teh sok diceng celengan ladang kuling ngored kuling ngaramet sok diceng celengankeun aduh jang kiraan mah eta duit anu ditabungkeun anu diceng celengankeun teh cenah jang kira-kira mah aya cenah jang meureun 8 dinar mah aya 8 dinar teh sabaraha mah lah lem ngitung cenah kana gram mas mah jang sadinar teh sagram berarti jang eta geus aya 8 grameun nya lamun mas zaman kiwari umpamana 1 juta meureun jang eta artos teh aya 8 juta ngeun jang ulah diganggu gugat eta duit ceng celengan emak boga niat eta duit hayang diangge muludan sejak takdim kana lahirna Kangjeng Rasul di mana cenah mak disimpen cenah jang kumat dina lomari oh nya mak nya cenah ujang wayahna eta amanat teh mak bisi mak kaburu maot eta duit ulah waka diceng cele ulah waka dikukumahakeun khusus mama hayang keur takdim kana lahirna Rasul insyaallah mak bakal menakan ti golongan jalmi anu saleh tidinya tuluy putrana mulih saparantos uluk salam nyajagikeun tuangeun
Teras mulih maka bumina pamitan kanu janten sepuna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Koloyor dulur sadayana eta putrana nete-nete pancaniti mapai-mapai banurung siturun basirung pasir. Sapanjang jalan maca sholawat teliren-liren. Allahumma sholli ala nuril anwar wa syiril asrar atiril yakil aghyar wa miftahi babil yasar syahidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adadani amillahi wa ibdali. Dugi kabumina uluk salam kanu jan istina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tulu cium tangan atuh putrana anu aralit. Oke, da cium tangan malum didikan janten sepuh balager tur saroleh ya putrana istuning rumah tangga sakinah mawaddah warahmah bagja dunya akhirat. Tak ari bakabagjaan madulur lain kuloba harata. Du penting hirup sehat awak cager budak saroleh balalager nyakitu syumun rumah tangga oge tumanina. Teka carios ari ibuna nu dikantunkeun kunu janten geuning putrana. Kunaon atuh ye non dadak ngadadak awakna asala leuleus. Mimiti mamanehna ray-rayan panas tina indung suku tulus sing sareak kana embun-embunan. Mimiti gering meusan badana tiris manasan lila-lila manambahan nyeri dina ceceng kodan. Ratuk jantung tutunggulan di barungku panglamunan ese sare capek hati tepalirku di pepende kanikmatan gengurangan daharana alat-alatan nginum bangsa papahitan obat numu jarap pisan tapi penyakit diri kurang getih nyeriki tumbal teu aya nu mati penyakitna ulah alih kanikmatan gengurangan daharana alat-alatan nginum bangsa papahitan obat numu jarap pisan tapi penyakit diri kurang getih nyeriki tumbal teu aya nu mati penyakitna ulah alih karala gering payah geus pada ngariung ieu simma aya nu nyauran wayahna cenah putrana nu pameget wayahna cenah teang sabab ya indungna geuningan geus gering payah. Nah tak aya tanda-tanda jalma anu deket pika mauteun wa ima tina 3 bulan deui wa ima 40 poe deui wa ima kana 3 minggu kana 3 poe deui
40 poe teh urang nyaeta di mana 40 poe di urang kana pimaoteun teh eta teh salar 100 janten mayit. Tanda-tandana cenah jalema nu rek maot kahiji lamun peureum teh poek-poekna poek mongkleng ngabelegbeg we eueuh caang-caang eta tanda-tandana jalema nu rek pikadeukeuteun maot. Atawa cenah boga tanda nyaeta di mana letah digesek-gesek kana elak-lakan kana lalangit di mana teu getek tah eta teh cenah ngadeuketan kana ciri-ciri rek maot. Atawana bakal ngalaman awak kakerenyedan teu puguh-puguh sing kerenyed datangna teh waktu asar. Sing kerenyed dina awak sawak-awak teh kunaon ieu awak teh kakerenyedan wae. Lain kakerenyedan dina dampal leungeun tawa dina leungeun. Ieu mah awak teh kakerenyedan kawa sapi munding nu tas dipencit. Eta teh cenah tanda-tanda rek ngadeuketan maut. Atawa bakal dibere manggih dahar anu nikmat eta dahar teh moal manggih kanikmatan saperti dahar eta ku ngeunah-ngeunah teuing ieu dahar teh teu pirah parama dahar nama ngan ukur ejeung uyah dipurulukan nauk ku nikmat-nikmat teuing ieu dahar teh tak kade eta teh tanda-tanda jalma nu rek maot teu saeutik jalma aya nu maot tas dahar nya teu saeutik disium kuring seueur kitu teh aya kajadian. Tak tidinya geus gering payah pada ngariung tuh de putrana datang nu maca yasin tidinya putrana tuluy ngarewas kana cepilna mak entong berat insyaallah amanat mak dilaksanakeun di mana kolot geus payah gering payah sunat disanghulukeun ngarer bari bacakeun talkinan la ilaha illallah tungtun kurang dugi ka ngaralekna la ilaha illallah sabab iblis ngagoda sakumaha wae nepi ka terakhir ngagoda teh dina keur sakaratul maut eta nu pang berat-beratna nu bisa nyopotkeun iman keur mahaus eta urang teh jalma nu keur sakarat lamun nginum cenah diinuman ku cai lautan moal seubeuh cadengkeun ya iblis ngarupakeun kolot ngarupakeun babaturan bari mawaca sae sagelas sinah naon sinah ngakuyen pangeran teh aya 2 pangeran teh aya 2 sinah asup agama nu sejen eta teh keur sakarat di mana urang ungeuk urang ngaeuhkeun di dinya najan rajin salat rajin ibadah copot haritakeun iman naudzubillahi minik mudah-mudahan sing diraksa iman urang sadayana tidina barang ditalkinan la ilaha illallah karalak indung ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah maot harita keneh genjreung di dinya yen aya jalma anu maot ternyata geus ilahar di mana-mana aya nu maot sok diumumkeun sabadana subuh tak lamun tas salat subuh aya nu maca salam di masjid sok curing hak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh curing hak kabeh TV nu keur sada dipaehan radio dipaehan nepi ka yang hitut ditahan heula saha cenah ieu nu maot jiga nu maot ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun tah bener cenah ieu los we ngaleungit si horeng ka bawa angin eta sora tak lamun ngumumkeun anu kamaotan di masjid dina pengeras suara nya kana pengeras ulah sok sakale sabalen nepi ka 3 balena bisi tadi eta suanten teh ka kuping sing jelas barang nguping ma anu bin anu cenah ngantunkeun mangga enjing gerak karumpul kabeh kurang mula syara almarhum anu aya waktos mangga diantos
nguping weh jelema anu beunghar maot mah si anu maot, tapi ka jelema marat mah si anu cenah pae we. Aya perbedaan ka jelema teu boga mah buru-buru isuk-isuk teh datang teh tiluan bari diktarnya seulina nyagreka si anu moal cenah urang marek ka sawah, moal urang marek ngaramet, moal urang marek nganterkeun, moal rek nganterkeun sagala basur. Tapi lamun jelema nu beunghar maot tumplek nya nepi ka mana-mana, bale pinuh di pakuburan oge pinuh di makam ka jelema nu beunghar mah. Tempo teh nyalatan mayit nu ngurus mayit ngan ukur ustad we jeung amil jeung tatanggana aya sugan tiluan mah. Tapi ka jalma nu beunghar nyalatan mayit masyaallah masjid pinuh nya kunaon teh eta teh aya paribasa beres salat cenah bajarkeun teh meunang duit barang teu lami digotong eta si jalma teras dimakamkeun madulur sadayana beda nu ngiringkeun age ari ka jalma anu beunghar madulur maningalit ngengkeuy ngabandeut ngemat-ngemat nyatang pinang gotong mayit lain tiluan lain opatan geus 12 urang sena cepit pargat pabeulit suku ge ku saking loba-lobana tikir patarik-tarik beda jeung ka jalma anu mararat. Nah kade urang ulah dibeda-bedakeun lumawi insyaallah termasuk ya si emak maklum jalma anu soleh jalma anu bagir insyaallah dasok daek hadir rajin ka pangajian aya undangan ti Allah najan jalmi teu gaduh ge masyaallah kahadeanana pada ngajajabkeun pada ngiringkeun ya si emak geuning ka makam barang dugi ka makam beres dikurebkeun sakumaha ilaharna biasa ya putrana teras mulih asal lungsena masa disambar heulang kakarake cenah amprok mun nyaho mah cenah moal dikantunkeun ieu emak tamalum takdir teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar barang keur kitu dulur di tengah jalan Pak Amprok jeung jalma anu ngarelek beas ting rek ka mana ting tas di mana barang telami di pengkolan teras ditanya ku eta budak ngora nu jantan putrana ibu bade kamarana cenah ibu oh tas di dinya cenah jang tas babantos nya cenah jang di mana eta cenah jang di dinya di pangajian asipa oh aya naon gitu aya acara cenah ke cenah jang acara nama enjing oh acara naon acara cenah jang acara muludan peringatan lahirna Kangjeng Rasul rek takdim nyata rek marhabanan rek sholawatan oh nya atuh mangga tidinya barang telami tina perang ganti sore tina sore ganti peuting dur maghrib salat maghrib dur isya salat isya jam 10 jam 11 anjeunna mulai sare jam 12 jam 1 pas anjeunna teh ngimpen ya jam 2 ngimpen barang ngimpen terjadi kiamat eta kiamat diadegeun ku Allah sakumadina Al-Qur'an al-qari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah yauma yakunu nasu kal farashil mabsus wa takunu jibalu kal ihnil mangkus ya jelema pabeulit barang ningali gunung anu sakitu gedena dicoplokeun saperti bulu domba anu kabawa ku angin celegur ancur eta gunung teh bitu halalibar eta gunung ninggang ka kampung-kampung ancur kabeh
eueuh nu hirup ngan ieu nu hirup teh sorangan mah eta budak ngora. Jejeritan ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Sabab lieu ka ditu lieu ka dieu teh geus rata, geus timulisena. Ya budak ngora nu janten mah eta putrana almarhumah. Jejeritan neangan batur geus eueuh batur. Mang, di mana Pak RT, Pak Lurah, Pak Kiai? Kabayang batur marot ya hirup sorangan. Mana teuing keungna. Kulantaran ningali ka ditu, ningali ka dieu geus bingung taya tungtung susah taya padana. Gusti, abdi teh kedah kumaha? Barang keur kitu ningali aya aleutan. Eta aleutan hiji rombongan barang diudag, ternyata eta rombongan teh rombongan istri anu garilis. Barang anjeuna ngudag kana eta rombongan, tungguan cek hatena keun bae aing marek ngilu jeung golongan awewe ge sabab aing geus eueuh batur. Barang eta anjeunna ngudag ka eta rombongan kakarake nepi diceuang ku malaikat. Ai barang diceuang ku malaikat, "Heh, cek malaikat, rek ka mana maneh?" Kuring teh cenah malaikat, "Hayang ngilu cenah jeung ieu rombongan awewe, ieu lain rombongan maneh." "Rombongan saha abdi teh aya batur?" "Ieu mah rombongan jalma anu sok ngagungkeun nyaeta takzim kana lahirna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah tidinya dulur sadayana, barang ieu budak ngora harita keneh dialungkeun ku malaikat Syabaniyah. Barang kalayang ngacerit maratan langit, ngocek maratan jagat, barang Allahu Akbar, barang bru anjeunna teh ragrag dina ranjang, soreng teh ngimpen, barang gugah anjeunna ningali jam teh jam 2, barang anjeunna reuwas, aduh Gusti ya ngimpi keungkeung amat, kakarak ngimpi. Barang ningali kana baju remes bararasih kesang, barang ditingali teh campur getih geuning beureum ku saking keung-keungna dahsyatna kiamat. Tidinya mikiran ya budak ngora samemeh dialungkeun ku malaikat, cek malaikat eta lain rombongan maneh, eta rombongan jalma anu sok ngagungkeun kana lahirna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedengkeun cek dina katerangan eta malaikat Jabaniyah pangbengis-bengisna malaikat nu didamel ku Allah can pernah syeri ngan pernah senyumna teh 2 kali bungahna teh. Senyum kahiji senyumna dina lahirna Rasul, kadua senyum nalika diisrokeun jeung dimiradkeunnya Rasul. Cek eta budak ngora tadi cek malaikat eta lain rombongan maneh, tapi rombongan jalma anu sok ngagungkeun kana lahirna Rasul. Meureunan muludan tea cenah jigana mah. Ingat kana wasiat indungna. Tidinya eta duit tuluy dipilarian dina lomari, diungkap kabeh, ternyata panggih eta artos teh aya di handap dina handapkeun baju. Tuluy dietang teh leres we aya 8 dinar. Teras tidinya dulur ieu artos teras dicanak, teras anjeunna angkat ka panitia. Barang datang ke panitia, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon cenah mang? Ieu cenah Kang, abdi bade nyangakeun
ieu artos kangge naon, kangge ngiringan, kangge takzim kana lahirna Kangjeng Rasul. Tah punten dulur, tak numawi kade kana muludan, kana rajaban, kana lahirna ngagungkeun lahirna Rasul, urang ulah nyumbang mah teu pantes, bahasana ganti ngiringan kana muludan. Hartina ngiringan mah berarti muludan teh takzim teh nu urang-urang keneh. Naon sababna? Sabab nabi nage nabi anu urang. Cek eta budak qora ieu abdi nyangakeun ieu artos amanat nyata pun biang. Anjeunna gaduh paomongan ieu artos hayang diangge takzim kana lahirna Kangjeng Rasul. Abdi nyangakeun ieu amanatipun biang, kalaksanakeun amanatna, mugia pahalana cenah kangge anjeunna. Duh bunga nuhun cenah kasep ditampi, mudah-mudahan ieu pahalana kangge nyaeta ibu anjeun, mudah-mudahan sing janten ahli surgana Allah Subhanahu wa taala. Tidinya teras mulih ka bumina ganti di peuting, ternyata eta ngimpi deui wae. Bahkan ana mah ngimpina teh leuwih dahsyat, ngimpi kiamat anu kacida gedena. Sakumadina Al-Qur'an, idza jilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhaddisu akhbaraha ila akhir ayat. Di mana-mana bumi digoncangkeun sagoncang-goncana, wa akhrajatil ardu asqalaha, bakal keluar isi kadut bumi, keluar sene lahar lapa badarijil kabeh, sing cilegur leuwih dahsyat tibatan ngimpi anu kahiji. Ya budak mara bingung, panan poe ancur bentang arucutan. Ya ningali jalma teh geus marawat sadayana geus eueuh saurang-urang acan. Ya budak ngora jajaritan sabab ya dunya teh poek mongklek. Anjeunna kudu minta tulung ka saha sabab geus eueuh sasaha. Duh Gusti, abdi tinggal sorangan cenah Gusti. Mungka dia lain kitu lain kudu kumaha bingung teh tungtung susah teh papadana. Barang keur kitu cenah anjeunna mah ti ditu mah meureunnan bade nyuhunkeun dicabut ruh. Kakarake bade nyuhunkeun katingali aya cahaya di pelebah kulon. Ting kulon ting naon sabab perasaan anjeunna wungkul. Ningali aya cahaya mimiti mah eta cahaya teh leutik. Teh lami ngageungan eta cahaya mingkin ageung berang bray teh cahaya teh gede, bungah amarwata suta bingah ka giri-giri, bingah teh aya hinggana sabab ya dunya katingali caang deui ngan geus teu puguh rupa. Tidinya ku saking bungahna ningali cahaya, ceuk eta budak ngora eta cahaya di mana sumberna, rek diodag cenah ku kaula. Barang ngudag eta cahaya, tidinya anjeunna mingkin deukeut, mingkin deukeut, mingkin deukeut, mingkin deukeut, mingkin deukeut, mingkin deukeut, barang deukeut ngadeuketan, ternyata eta cahaya teh nyaeta rombongan istri anu gelis kawanti-wanti endah nu maliwarna. Can pernah ningali kagelisan eta istri, Masya Allah, campernek cangkung elit, gelisna lain jajadian, gelis batik kudrat irung mancung tarang jaman terangan halis kacelip nog sapotong beungeut ngadun seueur cangkeng leutik bujur gede sengit ngadalingding hihiliwiran langkung ti sengit tibatan minyak kasturi. Eta budak ngora kaget ningali kagelisan eta istri anu sakitu garelisna.
rombongan ternyata ngan mungkin deket ternyata eta cahaya teh keluar ti hiji istri nu panggelis-gelisna. Ternyata meureun ratuna eta bidadari barang dideketan ternyata eta nu panggelisna teh barang ditelak-telak si horeng indungna. Nanya, mak geuning cenah ieu teh emak nya cenah ujang. Mak geuning emak teh cenah geulis ayeuna mah emak. Nya cenah ujang, mak boga amal naon cenah emak. Cing cenah emak abdi hayang ngupingkeun. Da abdi terang mak. Ibadah emak. Ngaji emak. Mama pan ngaji ge bar hobeh bubar teh poho kabeh. Salat can pernah husu. Di husu-husu teh mapan cenah kara poho rakaat. Cing cenah emak amal naon emak make menang padilah seperti kieu cenah emak. Ujang pan emak teh wasiat ka anjeun. Emak teh boga ceng celengan 8 dinar hayang dipake ngagungkeun kana lahirna Rasul. Ta Ujang eta duit teh panu diamanatkeun ka anjeun teh cenah Ujang ku anjeun teh geuningan diangge kana peringatan lahirna Rasul. Ya eta kana takzim kana lahirna Rasul. Disodakohkeun cenah Ujang geuning ku anjeun. Tah Jang ieu teh emak teh nyaeta boga padilah ngagungkeun kana lahirna Rasul saja takdim cenah Jang micinta ka Kangjeng Rasul. Tah dulur sadayana alhamdulillah tak mudah-mudahan anu diangge ku urang kana pengajian kana peringatan maulid ya, kana takdim kana tawasulan kana lahirna Rasul insyaallah dipake marhaba. Sakumaha qala Syekh Jalaluddin Asyuyuti ma min baitin aw masjidin aw mahalatin, di mana-mana hiji tempat, di mana-mana hiji bangunan, hiji imah, hiji majlis, hiji masjid diangge takzim kana lahir Rasul, diangge sholawatan, diangge marhabanan, maka lungsur malaikat mangmentakeun ampunan kata jalma termasuk kanu macana kanu ngayakeunana. Insyaallah urang bakal menang syafaat Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Saur Kangjeng Nabi sajalma nu ngagungkeun kana lahirku maka eta jalma bakal menang syafaat ti Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi dina eta maulid, dina eta tadim teh diseueurkeun maca shalawat ka Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sing sarehat panjang yuswa tur urang sadayana sing kenging sapatna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapunten ku ngalangkungan ieu mudah-mudahan sing janten ilmu khususna ka Abah urang sadana nungpun dipasian yuswa nungpun dipasian umur ku Gusti Allah. Yuk urang niatan dina hate ketika urang tas salat baca sholawat niatan dina hate nawaitu takziman wa takriman wa mahabbatan li Rasulillah. Tuluy baca sholawat unggal tas salat minimal kirang bara atuh menang 1000 mah menang 100 teu kenging 100 atuh kenging 10 mah ulah rek dikantunkeun urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados urang kenging syafaat ti mantenna. Sakitu panginten kirang langkungna hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.